Nah, wing rekmere challenge-nya kamarane anu bisa ngajawab, hadiahan. Nah, eta mah hadiahna menang pahala we. Jadi anu bisa ngajawab kieu, wing boga kata-kata ya bahasa Sunda, tapi kumaneh sok di bahasa Indonesiakeun, tulis di kolom komentar. Halo tepang deui sareng sim kuring dina obrolan Sunda. Logat mana eta? Jadi dina obrolan Sunda ye kuring rek ngabahas tentang bahasa-bahasa atau non kebiasaan-kebiasaan dina bahasa-bahasa nu aya di tatanan Jawa Barat khususnya di daerah Sundanya. Banten termasuk kusabab Banten baheulana urut di Jawa Baratnya bisalah Banten asup. obrolan ieu loba logat-logatnya mulai ti tungtung kulon sampai ka tungtung wetan. Logat teh beda-beda. Jeung di anu malah itu corona jeung dinya tiap daerah teh beda-bedanya. Jadi tong boraning di tiap kabupaten. Di kabupaten awe sakabupaten gitu misalkan contohnya di Garut, sa Garut wege beda-beda eta teh logatna ti mulai Pamengpek, Leuwi Goong, Banyuresmi, Limbangan, Malang mun eta teh beda-beda setiap logatna teh nya. Tong boraning kitu nya antar wilayah, antar daerah. Di setiap daerah oge beda-beda contohnya Sumedang daerah Darmaraja, daerah Situraja. Euy, geuningan can ngaropi. Kadieu lah ngaropi heula. Dia ngaropi heula geura sok. Tah, cobian. Nah, gitu. Jadi beda-beda. Contoh kamari misalkan kurang ditelepon. Ya contohnya contoh urang Tasik. Anjing teh aya acara naon? Tah, audiona we nya, audiona. Alah, oh anjing teh aya acara rapat di desa. Anjing teh aya acara naon? Alah, kok anjing teh aya acara rapat di desa. Tah gitu. Ye kamari naon di desa teh? Tah aya deui hiji deui orang mana audiona ya, audio kamari kurang sempat ditelepon ya, penggalan-penggalan telepon kamari jeung orang Jambang Sukabumi. Kumaha atuh Ujang agi wang teh ka mana wae duka abi mah teu terang agi wang mana job deui atuh mengdugem we jeung dugem mun nya upami ayeuna mana beuh teh ieu seueur. Tadi kayak gitu. Jadi lucu logat Sunda teh. Jeung logat Sunda teh nya nu wajib ku urang dimumule. Sabab naon? Sabab eta teh budaya, salah sahiji ciri khas anu wajib ku urang dimumule jeung tong era make logat Sunda, komode make bahasa Sunda. Misalkeun ngomong jeung urang Sunda mah ngomongkeun jeung urang Jakarta mah mungkin pasti ngarti. Mayoritas di Jakarta itu didominasi ku orang Sunda jeung orang Jawa gitu. Jadi bahasa Jawa jeung bahasa Sunda teh ngamun urang ngomong jeung urang Betawi jeung urang Jakarta pasti ngarti. Jadi tong era make bahasa Sunda, bahasa jadi bahasa loma jeung orang Sunda deui eta teh budaya, Lur. Nah, di samping logat aya deui kata-kata atau bahasa anu memang eueuh di daerah lain. Jadi kata-kata kebiasaan. Nah, misalkan di Tasik, Ciamis mah aya kata caliweura. Nah, caliweura padahal lamun di kata-kata nu biasana teh eta teh caliweura teh lalawara. Sama caliwura nyir enggak gabah teuing cenah. Sama caliwura ih aduh cenah. Jadi caliwura teh kata-kata naon nya? Kata-kata lalawara. Lalawara teh lamun bahasa Indonesiana naon nya bahasa Indonesiana lalawara teh. Tulis lah di kolom komentar. Ieu teh teu konek geus jam 3 ge. Nah, biasana Tasiknya, Tasik da bahasa di daerah lain mah caliwura teh lamun dina ejaan bahasa Sunda mah lalawara bener nama. Tapi memang da kebiasaan meureunna di daerah wetan, daerah Sunda Priangan Timur mah caliwura teh lalawara. Terus aya deui daerah timur keneh, nya timur Jawa Barat, Priangan Timur, purun. Teuing da aing mah nya ngadenge kata purun teh mimiti nu kadenge teh ti orang Tasik jeung orang Ciamis. Aing mah keur teu purun euy. Gera modal sia teh. Ah, aing mah teu purun. Nah, jeung modal purun. Jadi, kata purun teh keur hoream. Mun ejaan bahasa Sunda ejaan bahasa Sunda dina kamus bahasa Sundanya purun teh hoream. Sarua jeung hoream, hoream purun. Nah, tapi urang mah nya di Sumedang mah da hoream. Ah, aing mah keur hoream. Ah, aing mah keur teu purun sarua wae. Tapi di daerah ditu mah kata teh kata hoream teh jadi purun gitu. Cideug cenah. Cideug sia mah. Tah, cideug sia mah. Jadi kata cideuk teh urang pernah ngadenge ti urang
Kuningan atau Majalengka, tapi Loma sih nya, bahasa Loma. Cideug Cideug sugan mah si eta. Cideug teh juga bahasa kasarnya, bahasa anu sebenarnya mah gelo sih tah jiga kitu. Sarap ih jelema eta tah jiga kitulah. Jadi kata-kata kasar cuman diperhalus jadi dikemasna ku bahasa Sunda gitu. Kebiasaan-kebiasaan anu muncul dina bahasa Sunda. Cideug. Cideug. Terus aya kata engkin dah, mah engkin. Engkin teh jiga engke tapi bahasa lemes gitu nya. Jadi teuing kumaha nya eta teh jadi engkin we lah. Ya. Yeah. Engkin we teu purun tapi bahasa anu lemes nah nyata anu aya di bahasa ejaan bahasa Sunda nya engke gengges lemesnya lemes ka sasama. Cuman lamun engkin terlalu lebay cek urangnya rek kanu ka saluran ge. Mohon panginten engke di nah sakitu gengges lemes sebenarnya mah. Mohon tong dilebay-lebay jadi engkin, engke jadi engkin gitu. Tapi aya kata-kata misalkan di saudara Subang engke jadi engkin jadi seolah-olah eta teh bahasa lemes. Tapi da, memang eta bahasa daerah, eta lain bahasa lemes, eta tapi bahasa daerah anu muncul di daerah-daerah masing-masing. Misalkan di Subang gitu. Di Sumedang aya sih beberapa daerah gitu nya. Sumedang, Tasik, Cianjur, Sukabumi, engkin. Engkin da eueuh sebenarnya eta bahasa-bahasa daerah. Terus misalkan kata kajeuleu, teu kajeuleu, teu kajeueung ta, teu kajeuleu. Biasa kajeuleu itu kata-kata nu pernah ke urang gadeng ti urang Bogor. Cicong, ngacung, ngabsen orang Bogor ta. Cek teka jele, teka jele atau teka jeung na. Teka jeung teh teka tingali atau lamun di bahasa Sunda urang mah nya teka jele teh teka deule, jele jeung deule hampir jadi teka tingali. Ta bahasa kasar, Sundana Sunda kasar pisan. Asyeut teka jele, ta kasar pisan. Terus biasana lamun di daerah sok aya komo di daerah Majalengka mah kata-kata anu kaluar nu aneh, anu alin aneh. Jadi kata-kata kaluar na teh sok aya kata ji. Ji. Nah, si eta mah kitu geningan. Ji. Eta biasana aya di Majalengka. Nah, geningan teh kitu si eta mah. Nah, geningan peporosotan kade eta. Bising kehujanan. Nah, eta kata ji muncul di daerah Lengka. Anjeun gaji ji. Tapi di Panjalu Ciamis sok aya kata ji nya. Tapi ji na teh diganti ku kata di. Atawa di mah Karawang. Biasana di. Ini kitu di. Gitu eta kata-kata anu biasa sering muncul di ku urang Sunda gitu nya. Kumaha masing-masing di daerahna. Terus kata daang. Daang teh naon nya? Daang teh dahar nya. Biasana muncul di daerah Bogor. Bogor. Geus daang can, geus dahar can. Kasar eta, kasar pisan daang. Tah, ieu kata anu naon ngaranna teh sarua artina. Cuman beda penulisan kata bae jeung wae padahal artinya sarua bae jeung wae gitu. Di daerah Sumedang eta wae, di daerah Cianjur, Sukabumi, Purwakarta, Karawang, Bekasi eta bae, bae. Jadi ku bae nya wae. Mana sih anu bener kitu nya wae atau bae? Sebenarnya dua-duana oge sarua nya ai hartina mah ngan cuman ceuk kamus bahasa Sunda, ceuk kamus bahasa Sunda ceuk loma wae kitu nya. Ih ka mana wae? Ih ka mana bae? Mantek teu kitu. Ih ka mana wae da wae mah nanyakeun aja gitu lamun bahasa Indonesia mah. Kamu kemana aja? Gitu. Kamu mana ka mana wae gitu. Da bae mah lamun dilarapkeun bahasa Sunda mah, bahasa Sunda mah bae mah jadi diantepkeun gitu. Ih nyakeun bae we dah. Ih nyakeun bae we gitu. Antep we tah antep we teh larapan tinu kata antepkeun wae gitu. Antepkeun wae atep antepkeun we gitu. Henteu antepkeun bae tah eta ge salah. Lain antepkeun bae, antepkeun bae tapi antepkeun we. Jadi larapana tinu antepkeun wae. Nah, mana sih nu benerna? Urang teu bisa membenarkan mana nu bener, mana nu salah gitu nya. Tapi eta mah tergantung di daerahna masing-masing rek bae rek wae sarua wae. Cuman lamun urang ngeunana eta kata-kata teh kata wae nu pasna gitu nya. Karena nu benerna eta larapana kata wae tuh jeung diantepkeun gitu nya. Jadi geus wae lah biarin. Udahlah biarin aja dia mah gitu. Nyeus lah antepkeun wae si eta mah tah. Antepkeun wae teh antepkeun wae gitu larapana eta. Eta cik urang masih nu bener mah. Tapi terserah cek marane kira-kira nu bener nu mana sok we tulis di kolom komentar. Jadi engke cuang tuh can cuang tak aya di cuang engke urang benerkeun babarengan. Nah, bahas ngomong-ngomong masalah cuang. Nah, jadi kata cuang teh eta mulai asal-muasalnya tina urang. Eta biasana diucapkeun jiga ku urang Sumedang, jiga uing urang Sumedang namanya. Tapi araneun lamun urang ngomong cuang init ka orang Tasikmalaya. Da di Tasikmalaya mah eueuh urang gitu. Eueuh cuang tapi urang. Yah cuang ulin ya. Ya gitu. Yah cuang ulin. Teh ka mana ulin ka marana tuh. Jadi cuang, cuangki. Tah, terus kebiasaan aya deh nya kebiasaan-kebiasaan urang Sunda lamun ngomong ya, lamun ngomong sok kadang-kadang hurufna teh laleungis sawareh. Jiga bahasa senok, sendok kuduna mah sendok lain senok, sendok. Senok dangeunana kitu senok ya atawa tam
tamalban, jadi tamalban, tambalban kudu jadi tamalban. Nek mah eta kunaon eta motor? Ieu kempes euy, heuh itu tamal. Tak kitu, juga kitu. Bahasa-bahasana teh MR jadi MR. Tu cayana MR geus minuh can. Jadi karena memang ku cepet teh ya, ngomongna, jadi leungit sawara eueuh gitu. Tingka mana dah. Senal, sendal jadi senal pan. Jadi aya ngirung-ngirung seuti kumaha kitu tah. Jeung deui nya, urang paling kumaha nya? Asa kadenge teungeuna gitu karena cili lamun misalkan urang Sunda ngomong bahasa Indonesia gitu nya. Jadi katingali hayang gaol gitu tah. Jadi sok kadang-kadang di non dicampur aduk. Ih, adik kamu kenapa? Ih, adik kamu kenapa ke aku teh gitu-gitu teuing gitu. Jadi kadang-kadang hayang gaul tapi logat make logat bahasa Sunda gini kan sok ayanya lamun ngomong bahasa Indonesia tapi make logat bahasa Sunda. Kamu mau kemana dah kemarin teh ya? Dah kemarin enggak ada siapa-siapa di sini mah. Pertama logatna logat bahasa kabaret. Nyawa teh lamun logat bahasa kabaret juga kumaha? Nah, ieu maneh cenah alpanya. Jadi logat bahasa kabaret ieu juga kieu dipopulerkeun lamun sakanya orang Kang Ibing gitu almarhum. Nih, jadi begini ya. Kalau kamu mau jalan ke sana tidak bisa seperti itu. Tah, gitu. Jadi bahasa-bahasa teater gitu ya. Bahasa logat teater juga gitu. Padahal mah realitana logat-logat bahasa Sunda itu gitu. Tiga lomana teh gitu. Sok we maneh nonton film-film anu aya cuplikan bahasa Sundanya. Logatan bahasa Sundana teh bahasa Sunda anu teatrikal gitu. Karena mungkin ente dilogatkeun gitu. Kalau coba lah misalkan filmnya dilogatkeun bahasa Sunda, oh juga nah luar biasa. Nah, gitu nya campur aduk jeung bahasa Indonesia. Jadi hayang gaul katingali alus gitu nya. Tapi ngomong make bahasa logatna logat Indonesia. Kan lamun misalkan di bahasa gaul di Jakarta mahnya aya orang Jaksel gitu. Jaksel. Ta orang gaulna gitu nya. Tah ieu teh mudah urang Sunda ge rek ngingilu hayang jadi gaul tapi make lamun sogatna logat Sunda. Tapi cik aing mah alus lah bae. Dan memang bahasa Indonesia teh bahasa-bahasa pemersatu gitu nya. Bae lamun sahalus mungkin, sabisa mungkin urang teh kudu memahami, kudu apal bahasa Sunda gitu nya. Unduk bahasana kudu apal, kudu paham sabab naon? Budaya urang eta teh nu wajib urang dimumule. Sabab naon? Sabab hiji bangsa kalengitan jati dirina lamun budayana geus teu dipalire, geus teu diperhatikeun. Kitu. Lanjut. Lanjut ka mana ieu teh daun deui. Geus udeuy ah lumayan durasina yeuh panjang teuing nya bising maraneh hoream. Nah, wing rek mere challenge nya kamarane anu bisa ngajawab hadiahan nya eta mah hadiahna menang pahala we. Jadi anu bisa ngajawab kieu wing boga kata-kata ya bahasa Sunda tapi kumaneh sok di bahasa Indonesia keun tulis di kolom komentar. Nah katana kata kagok bahasa Indonesia na naon apakah tanggung apakah naon nya tapi kata-katana kieu si eta mah ngagokan wae aing rek maju nya si eta mah ngagokan wae aing rek maju awas atuh tong ngagokan. Tah bahasa Indonesia keun tulis di kolom komentar tah bahasa eta naon bahasa ngagokan naon kuring giwang himawang tong hilap subscribe like and share budayakeun budaya urang Sunda. Sampurasun giwang himawan. Assalamualaikum.